Pemirsa nyorang lelampahan mudik atau balik ke jalur tengah Tak salah narere sahelaan di lelawak walungan gendeng Di jalan raya Tolengas kecamatan Tomo Kabupaten Sumedang Di atas lelawak aia, tempat istirahat atau rest area Anu jadi tempat wisata murah meriah Pemandangan alam naoge matak pika betahen. Pemirsa oge bisa milih sejumlah kuliner tradisional khas Sunda Kawaskitukukaian tempat istirahat Atwarees Are wisata Walungan Gendeng Anu Pernahnan di Jalan Raya Tolengas Kecamatan Tomuk Kabupaten Sumedang. Eta tempat istirate nyagaken suasana alam Anu tiis Turpika Betahun. Ngmbatna walungan Cimanuk Anu Panjang Turlega mawa betah para wisatawan anu Nyaksiianna. 4 naoge Siun Jalan Raya, Bukituna Tekurubanga Njorangna. Menu kuliner andalanana oggesa jumlah keolahan tradisional Hasunda, Kawaslotek, Karedok jeung sajaabana. Hargara Kaitung murah Glibda 10.000 Saban Ruana. Bari balak kecerakan te para wisatawan bisa Nyaksiian kahendahan alamwalungan Cimanu. wisatawan bisa tumanina ngaso di etalo lewak Turta Palotret selfie kalawan latar tukang na walungan anu Ngamalir. Warga anung ngadegdegga tempat teh bisa jumlah ngowengkon, diantarana Indramau, Garut Tasik, Jakarta Jeng Bogor, Tempat Anu Stras Turta ka Betahun matatak Betah Nuganjang. Prea lebaran Kiwari jadi berkapi ke Nubaroga warung panen itu hasil cangkingan Na Anu Iharna ukur 200 tekasi rat0.000 sappoe Kiwari ngaronjat tepikasi sa juta saban poena sapanjang arus mudiktur Bali Pagi dalam perjalan kami sangat nyaman denganannya per dengan nuanana nuansa sungai yang sangat besar ini tak bisa menikmati pemana suasana bisa menikmati selain itu menikmati makanan yang di sini yang dihidangkan. Pemandangan juga bagus. Hari-hari biasa, alhamdulillah. Kalau dapat cuma berapa lah? 300, 400 sehari. Kalau sekarang? Iya. Kalau sekarang? sekarang? alhamdulillah. Mimpinnya. Lebih nyampe, 1 satu jutaan. Pemirsa nusujan orang mudik atau balik ngalalar ke eta jalur tengah, tak salahna upama milih eta tempat istirahat bikin leleson. Diki Guntara, Bandung TV.